Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana. Tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu berkah salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejamidangkeun hiji jejer carita anu judulna Gumilar karya Bapak E Sukandar nya. Ieu teh karya tahun 60-an, Masya Allah nya, tos dicanakeun ku berbagai pendongeng-pendongeng hebat, salah sawios kersana almarhum Mang Barna nya. Simkuring harita teh ngadangukeun waktu nuju SD tahun 80-an pamit lepat mah. Oh, pokona mah rame palawargi sadayana, seueur hikmah-hikmah kahirupan dina ieu dongeng teh. Kumaha ieu jejer carita anu salajengna tina dongeng Gumilar teh? Ulah kamana-mana, tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sateuacanna dilajeng, kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kengeng notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Oge anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa ngahibur, sing tiasa janten rencang dina aktivitas palawargi sadayana nya. Anu nuju masakna, anu nuju di padamelanana, di bumina bari nyantai nya, anu bari nyupiranana, pokona mah di tempat bari konveksi, bari ngajahit, Masya Allah. Kum pokona mah kadulur-dulur anu aya di lemur baraya anu aya di kota mangga nyanggakeun hiburanan dongeng Sunda anu judulna Gumilar. Sareng ulah hilap di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana, oge di share. Mugi atuh nya wasilah palawargi anu kersa nge-share ngabagikeun ieu dongeng Gumilar, khususna seni budaya dongeng Sunda dina jaman kiwari tiasa nanjeur deui. Supados teu nyangkolong tingkana waktos. Hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu carita Gumilar bagian anu kadua. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Saksina Juragan Lurah Walon Asmita bari huntuna ngadadak kekerot kawas nunahan kaambek. Lah buahnya sakongkol jeung Lurah Berod gitu nya. Sanu nyaho Kang. Unang nyarita semua harewos. Ya sakongkol bisa jadi nang. Ai ai aya amulan ngaliwat gini. Aduh, pokoknya di tengah leuweung aya amulan nih. Ai keke sakongkol kumaha kitu nang? Asmita kaget. Sakongkol Kang. Upamana si Doreb teh disogok tak ku si Babah Gondok. Atawa juragan lurah we hate ngewa ka Mang Salapi. Cek Unan nyebut kalurah Barja teh si Doreb. Pedah we beungeutna Berod. Tapi ari hareupeun mah taya nu wani nyebutkeun kitu. Asmita ngahuleng. Asa keuna pisan caritaan Unan teh. Kakara manehna inget ayeuna mah tangtu lurah teh hatena malang ka bapana. Lantaran ti heula cenah kungsi aya bejana lurah teh mikahayang ka si Esi ngan teu daekeun darek dicandung. Kadieunakeun apan Nyi Esi jadi pamajikanana. Bisa jadi. Tapi nah atuh malas nabet ka abah lain ka aing. Kitu gerentes hatena Asmita bari huntuna kekerot. Beungeutna ngadadak euceuy, awakna ngageter kawas nu muriang. Paingan atuh euy, ayeuna mah kaharti ku aing. Ka aing teh kacida siga nu cuana. Asmita ngagerentes dina hatena. Ras manehna inget yen tadi tas ditajongan ku Lurah Barja. Unan ngarasa reuwas oge barang mireungeuh parobahan Asmita kitu teh. Hatena mah make ngarasa kaduhung sagala Hayoh make nyarita sakacemplang sakacemplung teu puguh urus. Sok sieun aya balukarna we anu teu hade, sasat manehna nu ngaliarkeun taleus ateuh. Poe beuki maju kaburitna, sakedeung deui panon poe nyulusup ka tukangeun gunung. Tapi eta dua jalma teh masih carungelik we dariuk dina batu nyawang kalebak nu geus ganti rupa kasaput ku belegbegna harieum beungeut. Geus poe geuning nan, ayo ah urang nyendurukan. Tong ka ditu ah, urang di dieu we. Urang teruskeun ngadongeng teh bari mubui sampeu. Ceuk Asmita bari jung cengkat dituturkeun ku Unan. Sakedeung oge durukan teh geus ngabebela, Asmita jeung Unan naragog bari mesekan sampeu ku bedogna. Tukangeun maranehna ngabelegbeg leuweung nu masih geledegan keneh. Sok mustahil lamun teu dieusi ku sato nu garalak. Tapi mungguhing keur jelema anu hirupna putpot sagala kurang mah nu kitu teh geus teu dijieun keder, teu dijieun seber. Memang loba kabejakeun aya jelema nu keur ngareng ditekuk maung atawa dipacok orai mati nepikeun ka hanteuna. Tapi eta kabeh ku Asmita jeung Unan mah teu dijieun pikir. Pokona mah asal bisa ngadatangkeun hasil pikeun nyocokan pangabutuh rumah tanggana, hatena geus ngarasa senang. Soal picilakaeun eta mah soal engke kumaha behna we. Dina hiji poe kacaturkeun Asmita teh keur aya di imah, manehna keur gegelehean di tengah imah, keur ngalaman ngeunah hate harita teh. Bebenangan ngajual areng teh rada mucekil oge, sakaligus payu 10 tanggungan diborong ku babah urang Garut. Sakali ieu mah Asmita teu ngajual ka si babah gondok, anu keur waktu tadi teh si babah gawena ukur ngawaskeun we ti emper tokona, nempokeun Asmita keur cakah cikih ngunjalan arengna kana luhur gorobag dibantuan ku sababaraha urang baturna. Lamun seug Asmita harita nitenan kana pasemon si babah gondok, sabrehna oge tangtu bakal kajudi yen si babah gondok teh kacida amekeunana ngarasa teu ngeunaheun hatena ku Asmita anu ngajual areng ka nu sejen. Komo jeung loba-loba kitu mah. Kapan biasana oge manehanana nu sok meulianana teh. Goloprak sora bakiak murag di golodog. Asmita ngorejat. Kakara oge dek nyahakeun di luar geus kadenge mante nu gegeroan. Kang Tata, Kang Tata, kamarana ieu teh meuni asa sarpi pisan. Unan? Aya ieu ieu nan. Puguh ieu teh keur ngalempengkeun cangkeng. Ngin ka dieu asup. Da teu ditulakan. Asmita nembalan setengah ngajorowok di tengah imah. Berai panto disurungkeun di luar, bener we Unan sup manehna asup ka jero. Bejana mucekil Kang. Deh, ari menang untung gede mah mending ngahep-hep we teu kecet-kecet. Ayu sabaraha tanggungan tadi teh Kang. Lamun nu kuring geus beres mah meureun milu kajual. Ceuk Unan bari nyerenge. Gek manehna diuk. Kabeh we nan aya 10 tanggungan. Untung-untung teh teu sabaraha ngan eta we pedah kajual sekaligus. Ari Aceh ka mana Kang? Puguh keur ngarengkol di enggon kalumahaneun meureun tacan brol keneh wae sakitu geus mondoyo teh. Tos salapan sasi kitu Kang? Heueuh nurutkeun hitungan mah ayeuna teh bulan alaeun. Deuh ting salah ngitung meureunan. Teuing kerok meureun ngitungna. Ceuk Asmita bari cur nyician cai kana cangkir seng. Ah tah cai cai tiisnan. Asmita nyodorkeun cai cinteh ka hareupeun Unan. Lain ieu teh Kang. Sanyana mah aya perlu ieu teh. Unan ngadadak nyarita haharewosan malah riuk beungeutna darianaker. Aya naonan sok asa raruas ari aya perlu-perlu kitu teh uing mah. Tembal Asmita kabawakeun ngaharewos. Deuh, boa-boa dek nginjem duit. Pedah aing ka karek nampa ladang areng. Ulah we sigana boga sisimpenan teh. Kitu ceuk gerentesna hate Asmita anu teu kedal. Eta Kang ta, kuring teh kaluman hirup nyorangan. Ceuk Unan bari alangah elenge. Unan teh dek kawin ka saha Nan? Keun ku akang lah dianteurna mah. Ih, akang mah kawin kumaha lainna oge can aya atuh. Matak kuring mah sakapeung sok era. Era tah ku tarumpa atawa bakiak teh Kang. Nah, make era ku tarumpa jeung ku bakiak sagala Nan. Mun arek oge era mah ku ucing atuh. Asmita nanya bari terus nunjuk ka ucing nu keur ngarengkol sajodo. Nya era we piraku ari tarumpa aya pasanganana, ari kuring eueuh. Unan seuri koneng. Ieu mah kakarek kahayang Kang. Heeh, ka saha Nan? Asmita sewot nanyana. Ka eta Kang, Nyi Iko. Tembalna asa-asa. Ka Nyi Iko? Teu salah ta teh? Asmita ngajenghok. Bet ku teu sangka Unan teh mikahayang ka Nyi Ikoh urang Sedahurip. Ari Nyi Ikoh di kampung Sedahurip mah kaitung pangtegepna turug-turug anak jelema aya. Mun dibandingkeun jeung kaayaan Unan, weuh lain babadna atuh. Jauh pisan bedana teh lir upama langit jeung bumi. Nya Kang. Walon Unan bari melong. Eta Nyi Ikoh urang Sedahurip anak Pasar Bini lain? Nya eta Kang. Nah kumaha kitu? Geus aya nu nyeungceum kitu ka Nyi Ikoh teh? Nya sakanyaho kuring mah acan. Ngan eta we tampikan pisan manehna teh. Babakuna mah eta kolotna. Kuning pokna oge hayang boga minantu teh ka urang kota. Pagawe kantoran ameh meunang gaji. Asmita setengah ngelingan. Bari dina hatena mah ngagerentes, naha si Unan lain milih ka Nyi Dewi, kapan sakitu gademolna eta Nyi Dewi teh. Nya eta matak nyarita ka akang oge. Sugan we tadi nama akang bisa nulungan. Cek Unan satengah ngalengis. Mang nanyaankeun kitu Nan. Asmita rada seunggah lantaran geus kaerong bakal ngabulasin. Ulah-ulah matak diseungseurikeun ku Pasar Bini kawan tu piit ngeundek-ngeundek pasir atawa bonteng ngalawan kadu. Ulah waka Kang, kuring mah hayang dipangolongankeun we heula, boh ka kolotna, boh ka jinisna. Upama sakirana bakal daekeun ka kuring oge kolotna rujukeun. Kakarek we kuring meureun engke nanyaan. Nya moal kasah deui meureun anu di pentes deui teh heueuh meureun ka akang. Heuh nya heug atuh. Nan sugan we atuh aya milik. Hatena mah kacida pisan ngarasa horeamna ngan ieu mah disanggupan soteh tambah bau sungut teh sanyana ulah matak teu ngeunaheun kana hatena. Da moal nya atuh tukang areng meunangkeun anak jelema beunghar lain bangban lain pacing campaka kuduna. Unan teu lila nyemahna teh. Sanggeus disanggupan mah ku Asmita terus bae balik. Can naon-naon hatena mah geus ngarasa bungah peda Asmita daekeun dipentaan tulung. Ari Asmita sanggeus ditinggalkeun ku Unan sobatna. Hatena jadi bingung kudu kumaha ngolonganana sama sakali poekeun. Puguh jeung Pasar Bini teh ngan wawuh munding atuh eukeur mah pajauh turug-turug Pasar Bini mah anggukung gede hulu wawuh atawa hadena teh ngan ka jelema nu ceuk rasana saharkat sadarajat nurun deui ka anakna nyaeta Nyi Iko. Keuna ku paribasa teng manuk teng anak meraku kuncungan bebenyit anak celeng malah ieu mah leuwih-leuwih sajabana ti gede hulu pedah anak jalma kaya manehna boga rasa reueus agul dumeh boga rupa. Ka itu ka ieu gawena teh ngan popoyok we ngahina lain eun-eunan. Atuh teu heran mun langka boga batur ari lain anak-anak wilayat bapana mah tampikanana deui lain lumayan. Sakapeung eta mah para jajaka pada nyareri hate, lain nyeri ku panampik tapi eta cenah ku omonganana. Lalaki di dieu mah eueuh nu pantes pisalakieun, Kabeh oge gadagna dedeg surup keur panyawa. Nu disebut pantes ku manehanana mah keur pisalakieun teh nyaeta lalaki anu ngora, kasep sarta aya pangabogana, turug-turug jeneng deui. Mun teu boga ieu syarat nu opat, montong gana-gana wani nanyaan lantaran pasti bakal meunang wiwirang ditampik sapajodogan. Ku kituna teu heran lamun ayeuna mah Nyi Ikoh teh tara aya nu ngusik-ngusik deui, jadi jauh jodona teh. Nu ngalakon geus ditampik jadi jijiraeun. Atuh anu can ngalaman nanyaan jadi sieuneun ditampik. Sakalieun panggih oge tara ieu aya nu mirosea, sumaona make pasang aksi jeung kulat kelet mah. Malah sok ngejarbian jeung ngupat pajarkeun teh parawan jomblo. Mireungeuh galagat kitu mah pasar bini mimiti ngarasa hariwang, paur bisi anakna jadi parawan babet, mangka-mangka kangaranan di pilemburan teh atuh. Kapan mun aya parawan teu gancang-gancang boga salaki teh sok jadi bahan obrolan. Disebut teu payu teh mah, jomblo teh mah. Pokona mah rupa-rupa omongan nu matak jadi hareudang pikeun nu jadi kolotna. Dina hiji sore, Asmita keur rineh tina gawe, harita teh keur ngalantung we di buruan, bari alak ili kana pelak cabe jeung kemir. Barang kira-kira sareupna waktu manehna deuk unggah ka imah lantaran harita geus reup-reupan, ngadadak ti landeuh aya jelema duaan leumpangna bangun rusuh naker. Kajurung kurasa panasaran hayang nyaho saha-sahana, dumeh wanci kitu aya nu ngulampreng, ari lar teh ngaliwat ka hareupeunana geuningan lain urang Cicapar. Tapi najan teu wawuh Asmita apal yen eta teh wilayatna Pasar Bini urang Sedahurip tea. Rek naon cenah los-los ka dieu lain wayah, gerentes hate Asmita. Mun tadi mah panasaran, ayeuna mah jadi curiga, dumeh manehna nyaho eta dua jelema teh di Cicaparna teu boga baraya. Jadi pangna daratang teh sakurang-kurangna mah pasti dititah ku Pasar Bini dununganana. Ah, hayang nyaho rek dituturkeun, rek ka mana cenah maranehna teh. Leos Asmita ka imahna bebeja heula ka pamajikanna bisi deudeupeun, geus kitu mah gidig indit. Tembong eta dua jelema asup ka lembur, barang tepi ka hareupeun imah Bah Sura anu nenggang. Reg eta dua jelema teh ngarandeg eureun bari luak lieuk tuluy pupuntenan. Sabada panto dibuka, sup duanana arasup ka jero imah, Asmita gancang muru ka pipir, dodongkoan cungas cingeus kawas bangsa, keteyep leumpang lalaunan, heg noong, puguh bilik teh carang, atuh atranaker ka jero teh. Abah Sura sorangan nu nyanghareupan semah teh. Gerendeng nu saurang nyarita, pangna dijurungan ku Pasar Bini teh ngangkir Abah Sura pikeun ngubaran anakna nyaeta Nyi Ikoh lantaran ayeuna teh keur gering. Sanget panuhun supaya Abah ayeuna pisan tiasa kairingkeun ka Sedahurip cenah. Aduh, atuna ieu bet nyedek kawengi ngangkir teh, mun tadi beurang keneh. Ceuk Bah Sura bangun nu hoream indit atuh da jauh. Nu mawi Abah, ieu teh dihaja kapala juragan Sarbini supados ulah kauninga ku nu sanes. Ceuk nu saurang deui. Karena gering naon cenah Ujang, asa ku araraneh teuing. Oh duka atuh Abah. Da kitu kapalahina dunungan. Eta mah bilih engke Abah bade mulang, keun ku abdi dijajabkeun ka dieu. Heuh jang heug bae atuh. Keulanya Abah deuk dangdan heula sakedeung. Asmita nu harita keur ngadedempes ngintip. Kacurigaanana beuki kandel. Naha bener ieu dua jelema teh titahan Pasar Bini rek ngubaran Nyi Ikoh. Terus rek ngubaran naonana da manehna nyahoeun yen Nyi Ikoh teh teu gering teu sing. Malah tadi oge papanggih jeung Nyi Ikoh di Cihuni, belejag we teu sakara-kara. Memang nya lain rek ngubaran nu gering, tapi pangna Pasar Bini ngangkir Bah Sura teh maksudna mah pikeun nyingkahan wiwirang Kudu menta tulung ka Abah Sura urang Cicapar nyaeta dukun anu biasa disaluuhan ku balarea. Tukang jampe pamake jeung paranca, dukun lepus paraji sakti pamuntangan ti mana mendi. Tukang ubara nu kasibat kasimbet ku dedemit, ngan sakali ieu mah Bah Sura dipentes ngubaran Nyi Ikoh sangkan buru-buru boga salaki. Sabot Bah Sura keur dangdan. Asmita mah geus ngageuwat ini tidinya, ngahaja nyimpang heula ka Unan ngabejakeun papanggihanana. Geus kitu leos ieu dua sobat teh arinit seja nuturkeun Bah Sura bisi kumaha ona. Atuh cenah mun bener diangkir rek diintip, hayang nyaho kumaha kabuktianana pangna deuk ngubaran anakna susulumputan teh. Bener Abah Sura teh diangkir ku pasar bini. Sajeroning ngintip teh Asmita mah sura seuri kawas manggih kabungah, malah keur waktu balik deui ka Cicapar saja jalan manehna teu eureun make hariringan sagala. Anu pikeun Unan mah helok bae nu aya dumeh teu ngarti meueus-meueus acan. Tulus kawasna mah nan Nyi Ikoh teh bakal kapalupuh nangtung ku Unan. Weh, tulus ngegel curug beureunan lain tulus kapimilik. Geuning eta jalan didukunkeun. Teu puguh ah Kang Tata mah dikumahaan teh. Unan kalakah nganahan-naha. Ai ai ari si bodo teu puguh kumaha. Ieu mah geus puguh, ieu mah leuwih ti puguh atuh nan. Pokona mah ayeuna mah geura sasadiaan duitna we keur ipekah. Asmita kalahnya kakak. Unan nu memang teu ngarti kalah ngahuleng mangkadu mireungeuh Asmita kitu teh. Sedeng Asmita mah teu mirosea kana petalakuna Unan nu siga bingung teh. Kalah hahaleuangan we manehna mah ngahariring. Ngadenge nu ngahariring teh Unan mah kalah kabeuki bingung ngahruk, hatena asa beuki ting seredet, boga rasa diwawaas ku ki sobat. Bray kagambarkeun di waktu cikeneh bieu tas ngintip, Nyi Ikoh keur emok cabok gigireun indungna, kadeuleu langir caina katenyo kayap keyeupna. Tungtungna hate Unan jadi marudah. Sajeroning leumpang teh Nyi Ikoh teu bisa leungit tina biwir panona. Paribasa gunting pameulahan jebug kacipta bae ku ati, teu beunang disupa dulang teu beunang dibebenjokeun. Sanajan bener poek, tapi Asmita teu mireungeuh oge kana pasemon jeung pamolah Unan, siga-siga nu penggas harepan, bari nepak kana tonggongna, pok Asmita nyarita bangun dari naker. Ulah bingung-bingung nan, tanggung beres we lah, Nyi Ikoh bakal kapimilik. Sabar we, daguan nepi ka waktuna nu mustari. Pamiarsa sadayana, hiji poe wanci haneut moyan, Unan geus ngajentul pipir imahna, nempokeun hayam nu diparab ku huut beunang ninyu, tinggal laprak parebut teu sirikna silih sered, komo si jago mah meureun dumeh boga rasa pangakangna, sajeroning nyorokcok teh bari papacok jeung bibinti, kasakur anu wani ngadeukeutan ka manehna. Mung we kasoro teh sieuneun beakeun meureun. Mun dilenyepan mah patalakuna si jago teh bisa dijadikeun sirib oge. Behna mah teu disato teu dijalma, nu ngabogaan hate hawek kadedemes mah sigana teu mirosea kana kabutuh batur. Malahan teu inggis nyilakakeun sagala kanu sejen lantaran dirina sieun teu kabagean atawa saeutik meunang kauntunganana. Komo nu angkeuhan dirina leuwih kuat lantaran boga pangkat darajat gede kawani, dina neangan kauntunganana teh bari nindes kanu leutik teu beda we ti sato hewan seperti kayaan si jago. Sato bolongkotan anu salawasna mentingkeun diri sorangan. Sabot anteng keur nempokeun petalakuna hayam, teu kabireungeuh Asmita geus aya tukangeunana bari jeung nepakana tonggong pok manehna ngomong satengah ngagebah. Wah, kenaon atuh nan, lamun bae atuh gawe teh geus tong dipikiran teuing, matak tereh kolot. Aduh, nah Kang Tata meni sok ngareureuwas. Unan bari malik ka tukang. Nah, Naon ngalamun? Puguh ieu keur maraban hayam, geura itu ilikan si jago. Nah aya ku awak-awak teuing nya. Teu kaop aya nu ngadeuketan kudu we dibinti. Batur teh meuni teu meunang we kudu eleh. Teu meunang barang hakan sigana teh. Atuh ngaranna ge sato. Unan hayang kitu nurutan si jago. Ah palias teuing. Engko kudu kasartaan ku syariatna oge Kang. Ngajago mah ari cara kuring. Gobatan sakieu kapan sakalina oge boga kahayang oge bati hate we. Minta tulung ka babaturan kalah kasigana teh ngadon di lelewe. Eta unan mah bet siga nu ngaplek jawer, ngandar jangjang miyuni hayam kabiri. Gagah-gagah ari hate kecing jeung bodo deui. Sakitu pihasileun geus nyantong masih keneh humandeuar. Nyantong kumaha ieu teh? Sakieu beuki tarahal teh. Bener nya, unan mah biko. Sakitu jalan ngabulungbung make disebutkeun tarahal coba. Yeuh dengekeun. Geus ayeuna mah sadiakeun we duit, moal burung beres geura. Beres kumaha da kudu kaharti jalana. Alah ieu mah bener-bener odob. Aing mah boga batur teh. Unan nyaho kana pagawean Abah Sura. Asmita nanya dari naker. Nya dukun pura ngubaran nu gering. Tah geuning nyaho. Memang ngubaran nu guring mah bisaeun, tapi ngubaran nu hayang boga salaki mah moal nya bisaeun atuh. Tapi geuning manehna sanggupeun. Kapaksa we eta mah. Sanggupeun so teh dume geus kakoncara manehna teh dukun lepus. Wirang atuh jol-jol nolak mah. Sasat mopo memeh nanggung balayar sieun ku ombak. Can naon-naon geus boboleh. Nah ku unan teu kadenge apan mimiti nama najan bari teu terus terang oge manehna teh nolak. Ngan awahing ku dipaksa we nyangupan sote. Ilikan atunan riuk beungeutna geuning semu-semu bingung dipentes ku pasar bini teh. Nya jadi kumaha tuh ayeuna teh Kang Tata? Ayeuna mah ayolah urang datangan Bah Sura, urang makel duit we 2 ringgit mah. Walon Asmita pasti pisan nyaritana teh. Nah gede-gede teuing atuh Kang, keur naon? Unan kaget, puguh ngarasa berat duit 2 ringgit teh. Ari hayang we tah maka Nyi Iko, ari moal mah nya kahajeun atuh. Nya heug atuh, ke lanan dek nyokot heula nya. Kojengkang unan ka jero imah teu lila ngurunyung deui bari mikeun duit 2 ringgit. Geus kitu mah bring eta dua sobat teh arindit, jalana kitu we salungkar salingker kapipireun imah batur. Teu lila breh imah Bah Sura tembong nenggang tinu sejen kabeneran deui nu rek dianjangan teh keur ngecruk macul di kebon pipireun imahna. Damel naon Abah meuni kersaan kitu? Cek Asmita teu kebat. Keur kieu we Ujang tambah kesel. Marulih ti mana ieu teh? Bah Sura malik nanya reg maculna eureun. Ah ngahaja wae bah nepangan Abah balon Asmita. Oh, hayu atuh hayu urang di ditu di jero ke Abah kukumaha heula nya. Cek Bah Sura bari ngaleos ka pipir neundeun pacul. Kop kana kele terus bebersih. Asmita jeung Una nuturkeun blus ka dapur nu memang ti tadi oge pantona molongo. Gek maranehna dariuk dina bangku bari sari dengdang. Asa rareuwas Abah mah kadatangan ku nu heuh ngarora teh. Komo ieu mah yeuh ku Jang Unan asa sisinarieun. Bah Sura bari nyerengeh ngajak seuri ka Unan. Pugu nganteur Kang Tata ieu teh bah. Cek Unan bari males seuri. Ih, kuring kita nu nganteur Unan. Asmita gancang nempas, nyeh manehna seuri. Hal itu silih anteur jeung nu keung atuh nya ieu teh. Bah Sura ngagak-gak. Pubuhan jeung sobat bah jadi kudu silih belaan. Nya nya atuh memang kudu silih belaan. Cing cing aya naon cenah atuh Jang Tata aya nu udur ieu teh. Sanes Abah manawi ieu mah ulah janten bendu galih. Abdi teh hoyong terang eta perkawis ngalandongan Nyi Ikoh teh ya. Tanya Asmita bari melong ka Abah Sura. Ke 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 nanaonan Jang Tata teh make los-los kana ngalandongan Nyimas Ikoh sagala teh. Basura gancang nempas kaciri ngegebegna barang ngadenge Asmita nyarita kitu teh. Puguh sasat dirusiahkeun ari ieu jol-jol beletak we aya nu nanyakeun asana teh kumatak reuwas. Nya bah perkawis Nyi Ikoh kapan keur diubaran anjeunna teh ku Abah. Asmita teu nolih kana pamolahna Basura anu geugeumeun. Ah na da Nyi Mas Nyi Mas Ikoh mah teu udur. Basura nyalenggorkeun pananyana Asmita hatena mah teu wudu ngarasa paur dumeh pasar bini sakitu ipat-ipatanana kudu ngarusiahkeun. Alah teu kedah disumput salindungkeun atuh Abah da kuring oge terang. Sabuni-bunina oge tarasi sanos dibungkus rekep kedah we melengseng ka ambung. Kuring mah naroskeun soteh sanes bade maksad awon. Ieu teh samata-mata kanggo kasaehan Abah. Atuh kuring babakuna mah ieu pun adi pun unan. Menawi tiasa metik hasilna. Asmita nyarita titih rintih mata kaharti nu ngadengekeun. Da kumaha kitu maksud Jang Tata teh? Abah mah puguh poekeun ieu teh. Basura nyarita leuleuy kawas nu geus kapepet teu bisa hojah. Maksud kuring mah rek nulungan pun unan atuh kanggo Abah oge ageng hartosna ieu teh. Pokona mah ngajagi nami Abah ku anjeun ceuk Asmita tatag. Can kaharti itu can kaharti Jang ceuk Basura bari neuteub. Sanes ieu teh dupi ngalandongan Nyi Ikoh teh kumaha. Nah kinten-kintenna aya harapan hasil. Asmita kalah malik nanya. Alah duka atuh Jang da lain pagawean Abah nu kitu mah. Dalah ngubaran nu gering oge ngan saukur babaledogan Abah mah. Da nu mastikeun cager mah mung Gusti nu Gusti Allah nu Maha Kawasa. Nyanggupan sotenan bane we Abah teh dikekeuhan ieu teh. Ari rek nolak dikamanakeun atuh beungeut Abah. Tah kumaha upami kieu bah. Meungpeung Abah dikumahaan ku pasar bini ayeuna urang ngadamel reka perdaya. Tah ieu pun unan aya maksad ka Nyi Ikoh ngan teu pati wanipok narosan lantaran sieun ditampik. Upami Abah teu kaabotan saena mah Abah engke nyumpingan pasar bini. Carioskeun we yen Nyi Ikoh tiasa ditarekahan kitu. Malah moal lami oge bakal aya nu datang narosan. Tapi kitu teh aya syaratna, syarat pamuka lawang kanggo Nyi Ikoh tiasa boga salaki. Margi upami ditolak deui tangtos saumur-umur bakal jomblo. Tah upami tos kitu tangtos kuring jeung unan bade datang nanyaan. Ku jalan ieu bahnya sanes bae urang nulungan unan atuh. Oge kahormatan jenengan Abah bakal tiasa kajagi. Margi Abah tos tiasa nulungan karerepet pasar bini. Sanes beres tah Abah. Asmita nutup caritana bari nyerenge. Lah paur dina gagalna Ujang ceuk Basura asa-asa. Moal atuh bah, ditangel moal gagal. Bilih engke Abah bade ka ditu, tah ieu hatur lumayan kanggo ngagaleuh bako. Ceuk Asmita bari ngodok saku kampretna nyokot duit saringgit sok ditunda hareupeun Bah Sura. Puguh oge saha nu teu haripet nempo duit saringgit, lain saeutik pangajina jaman harita mah dibelikeun pare aya kana satengah pikulna, lamun dibelikeun kana baju malah tangtu aya nyesa, mun dibelikeun kana samping kebat keur madioh nyaeta pamajikanana tangtu bakal meunang samping nu hade. Teu panjang carita atawa mikir deui, gancang bae eta duit teh dirawatan saterusna diasupkeun kana loket sabukna anu sagede tampah, sedeng beungeut Bah Sura ngadadak marah mai. Bae atuh Jang Tata keun engke Abah ka ditu, muga-muga we sing hasil sarerea. Lantaran didinya geus euweuh kaperluan deui, teu lila Asmita jeung Unan terus pamitan, masing-masing pada kebeku kabungah dumeh rencana baris hasil. Nah geuningan duit teh ngan dibikeun saringit Kang tah. Unan nanyakeun duitna dumeh tadi kabireungeuh teu dibikeun kabeh. Lebar atuh Nan, Ngan lamun mugen tangtu dibikeun kabeh. Ah, dasar we dukun mata duitan. Digoleran saringgit oge meuni haripeuet. Cek Asmita bari noyod. Sesana balikeun atuh Kang. Rek disimpen deui keur modal ipekah. Keun we atuh meuni owel duit sakieu ge. Bakal hasil kitu Kang Tata. Heuh nya muga-muga we atunan, tapi ari ceuk rasa kuring mah moal gagal ieu teh. Walon Asmita bari nitenan tincakeun. Dua poe ti harita, kurunyung teh Basura ka imah Asmita, tangtu bae datangna teh susulumputan bisi kanyahoan ku tatanggana. Kalawan demit manehna ngalaporkeun yen geus beres cenah, nurutkeun sareatna mah pasar bini teh siga nu tumarima pisan sarta jangji naon-naon nu geus dicaritakeun ku Abah Sura ku manehna rek dijalankeun nya-nya tina bakating hayang ngubaran nu jadi anakna nyaeta Nyi Iko. Pamiarsa sadayana, saminggu ti harita kalawan nyaluu kapaehon kokolot lembur Cicapar anu dijejeuhan ku Asmita. Unan geus beres nanyaan Nyi Iko ngan soal kawina engke bae cenah deuk nanyakeun heula ka Bah Sura pikeun ngitung waktu nu mustari. Satadina mah waktu paehon pok cacarita maksud nanyaan Nyi Iko teh keur Unan meh bae diusir ku pasar bini teh tina ngarasa dihina dicacampah. Aya jelema andar-andar kokoro nyosok malarat rosa make hayang ka anakna nu ceuk lahir mah lir ibarat bonteng ngalawan kadu. Tapi barang ras pasar bini inget kana papatah Bah Sura, yen mun engke aya nu nanyaan teu ditarima, cenah anakna bakal jadi parawan jomlo saumur hirupna. Tah kitu sanajan pasar bini bari jeung ngarasa dihina, tapi teu wani ari nolak mah ngarasa paur kumamalana. Waktu dibadamikeun jeung anak pamajikanana, mimitina mah Bu Ijah nyaeta indungna Nyi Ikoh meuni bebekis, majarkeun teh cenah maknya pantar urang kudu minantuan ka bangsa si Unang tukang areng. Tapi barang ku pasar bini diasongkeun papatahna Bah Sura, Bu Ijah make muringi sagala, sieun nyaan anakna baris teu payu ka lalaki saumur-umur. Kumaha atuh Nyai? Piraku asana teh ari kudu meunangkeun si Unan mah. Cek Bu Ijah, ongkoh nanya ka anakna, ongkoh ngedalkeun ka teu panujuanana. Alim atuh mah Abah, ari abdi kedah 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 janten parawan jomblo mah. Walau Nyi Ikoh bari lowa-lowe setengah ceurik sarta bluk nyuuh kana lahunan indungna. Ya urang tarima bae atuh, gampang geus dilaksanakeun mah. Kajen kawin sore pegat isuk ceuk paribasana mah. Ieu mah hitung-hitung pamuka lawang bae. Keun we sugan kahareup meunangkeun nu beunghar. Pasar bini ngageuri nyaritana, oge bari rambay ku Cipanon. Kitu tea mah atuh da ngarasa watir kanu jadi anak. Nya kitu nya atuh nya geulis, wayahna pokona mah wayahna da geus jadi milik urang. Bu Ijah nyaritana teh bari nyurudcud Cipanon sarta ngusapan sirah Nyi Ikoh anu keur nyuuh. Pohara nya pabiarsa sadayana. Seueur kajantenan kitu teh dina kahirupan nyatana nya. Jalma miskin mikahayang ka anak jelema beunghar. Ah, pokona mah jadi hiji carita nu menariknya palawargi. Geus aya kacindekan kitu mah, kojengkang pasar bini kaluar deui kalawan berat pisan nyaritana teh da pugu pasalia jeung hatena. Paralak bae mere jawaban panglamar Unan teh ditarima. Eta mah pamiarsa sadayana katampana ku Unan mah meuni matak lungleng asa dina alam pangimpian. Kurang-kurang mah bisa nahan matak heueuh ngelepek nya-nya we kapiuhan hareupeun pimitohaeun bakating ku bungah-bungahna. Kabayang aduh resepnya awe nya panggeulisna pangbeungharna ditanyaan ku tukang areng jelema sangsara ditarima rek teu lungleng kumaha teh. Sanggeus beres aras urusna sakumaha tali paranti tekung silila sararea amitan ka pribumi kalawan kabeh oge teu luput tina rasa kasugemaan Pak Ehon ngarasa bungah dumeh hasil gawena teu mubadir. Asana teh bet hipuna keur geuningan pasar bini teh sulaya tina panyangka. Puguh manehna mah sakali teu mantra-mantra acan nyahoeun kana rusiahna pangna pasar bini ngadak-ngadak jadi jalma anu uduh. Da biasana mah tong boro anakna dalah sakalieun aya nu menta daun sampe oge ti kebonna teh. Da kumedna keur eta teh. Boro-boro kana mere kudu we aya heula gawe malah kungsi dipentaan munding ku Pak Ajum teh. Tindi Mang Mere ngadon ngajak gelut atuh nya heueuh dipenta munding ya. Kacida atuh menta munding. Atuh Asmita teu kurang-kurang ngarasa bungah, sasatna siasatna teu nyoledat. Komo Unan mah anu ngabadananana, leumpang teh asa nincak asa henteu. Digandeng ku Asmita nu tatadi seuri leutik nyikikik bari ditungkup sieuneun kabireungeuh ku panon paehon anu ngagedig hareupeunana. Teu beda we ti pamanggul pupuh babanteng nagara titindih jurid tatalang yuda jenderal nu karek mulang ti pangperangan kalawan mawa kaunggulan. Poharanya pamirsa sadayana bungah atuh nya munangkeun anak jelema beunghar jaba panggeulisna di lemurna teh ah atuh. Euleuh pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui nya. Cag urang tunda di hanjuang siang, urang teuneun di handeuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Seueur pisan hikmahna tina ieu caritanya episode kadua dina carita Gumilar. Pokona mah ulah kumeok memeh dipacok urang teh, ulah nyerah. Bajoang heula perkara hasil henteu mah kumaha engke, tapi da ari niat urangna bener mah nya. Komo make strategi insya Allah bakal hasil sapanaja. Cag urang tuna di hanjuang siang urang teuneun di handeuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwafiq ila aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.